Lam yahzalim qatu toha mutlaqon wa mata sa'aba aslan fi mada zamani ya rabbi bil balil maqa. Nis pukutan Syekh mah Tuan Syekh Abdul Qadir pohara guru nak saha coba guru Tuan Syekh Abdul Qadir sok mamaca siah yo cepat lain sombong omong keun maca angka Kiai Hamad Dabas ingat nah tuh bener jeneng bener atuh geus diomongkeun bae karah. Nah guruna waktu keur hirup ngadidik Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kudisa sirruh satu ketika pernah dicobakan ku guruna Tuan Syekh teh begitu keur berangkat jeung santri-santrina jeung guruna Hamad Dabas na eta teh pernah dijorogkeun kali begitu dijorogkeun jeh atuh Tuan Syekh Abdul Qadir kan geus sakti begitu dijorogkeun terus dikali nyana sila kieu kelem teu kaluhur teu di luhur cai engke sagedeung ieu kan aya kali coba ku aing sia jorogkeun sia ku aing tinggal sebuah nama. Wasalah Tuhan Eda seri kan guruna waduh benar berarti sebab tuh masalah cerita etak di seluruh masalah akhirnya maot takkan guruna begitu maot zara Tuhan Syekh kamakum begitu ziarah Tuhan Syekh tekung sikil belila let aya setengah jam tahulang geus tabe urusan Tuan Syekh ngan ditanya Tuan Syekh aya naon sih eta ngahuleng lilaki kula nyaba ka alam barzah beuh batur mah bisa nyaba kitu nya zarah teh bisa hajusup nyaba ka alam itu Haji Pendi ge pernah bang zarah ka kuburan ceri nya na masya Allah datang ka kadeuleuna khusyuk ceurik lain lalagaan ditanyakan ku anakna bah Zara sampe nangis begitu emang kenapa bukan apa-apa abah minta info enggak dikasih-kasih tolol Zara teh kos kitu blon aduh pernah dikasih sekali enggak tembus wah ngajeroan ya lumayan ya kos gitu. Nah batur mah Zara teh kos gitu kos kula diajak Zara wah biblutpi nangtung mikir oh iya oh iya oh iya udah Zara sih kos gitu nggak siap kula mah nepa bacaan naon yang bakal dibaca geus disiapkeun henteu langsung we nangtung iya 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 beres beres kita kaji pendek sok nurutan namun Zarah teh oh iya oh iya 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 sebelum siapa tapi kukula kan ditanya Bin, kenapa sih itu begitu ceritakan gue nyana anu ya Allah luhur batur seperti eta guys loba lain eta bae anu pernah kealaman kukula sababaraha guru termasuk Habib lain eta baik. Nah, ieu Tuan Syekh ya, nyaritakeun bahwa nyana kapanggih jeung guruna. Begitu kapanggih jeung guruna, guruna teh masya Allah karim. Indah aya dina ridho Allah ngan leungeuna kempleng. Leungeun kempleng. Guru Tuan Syekh ditanya ku Tuan Syekh teh, aya ta
Leungeun kempling teu bisa nyekel gelas. Jadi mun nginum mun ngadahar naon make nu kenca, nu katuh teu bisa. Mama kunaon eta? Hampura mama. Eh, lain masalah hampura emang kunaon? Coba hampurakeun heula mun geus dihampurakeun mama nek carita. Iya tuh dihampura aja kula mah teu ngarasa boga salah jeung mama teu ngarasa boga salah ka kula, kula geus kahampura jasa. Tapi Allah kan lain, kudu aya ikrar heula. Geus dihampura mama. Begitu dihampura langsung cage. Masyaallah. Ke eta naon dosa naon? Dosa waktu mama nyobaan jeung ngajorogkeun ka kali. Eta sakitu doang di akhirat diperhitungkeun. Atuh komo ieu supak-sepak sagala mah. Geus. Pokona ieu mah memeh ka surga pasti ka neraka heula. Atuh sukuna pake yepak, leungeunna pake nyabok. Ah, geus pokona mah teu kudu ka batur, jana mah geus incu ge cap. Incu ge datang ka kapan matinya kakek ya. Ieu ke carita. Sing hade leungeun horeng Masya Allah Karim. Sing hade suku Masya Allah Menggero. Pernah nyepak tante? Nah. Sing hade nyepak diganjar sote lamun nyepak musuh dalam rangka perang. Nyabok urang di rangka perang diganjar ku Gusti Allah. Bahkan ngabuluh lain hiji, dua, tilu, sepuluh, makin loba nu kurang dibuluh, makin luhur derajat kurang di medan laga. Hari keur kieu mah tuh langsung cobak cabo. Sieu mah aduh. Geus sia weh teu minta hampura heula kana pernah dicabo. Awas ya. Di akhirat geus ulah hayang wau jeung aing sia. Asa hebat jana di dunia. Awas. Tah. Iya guru na bae nyoba can minta hampura ngajorogkeun di akhirat kempleng. Ya Allah ya Rabbi Gusti Allah nu agung. Iya mangan sakadar gambaran akhirat sakitu bae ge eta ahli thariqah bari nyoba ka murid, murid da geus eueuh masalah sama sekali. Tetapi begitu lulus Tuan Syekh Abdul Qadir ceurik Tuan Syekh Abdul Qadir ge, ya Allah ya Rabbi kulana eueuh masalah tapi tetap dibasalahkeun kudu ikrar ngahampura lantaran naon hak Adam hakullah mah musamah hampang tapi hak Adami musaha berat urang kungsi ngata eta hak Adami sing hade kungsi nyiwit sing hade kungsi nampiling kungsi nyepak sing hade mumpung hirup kedeh urang teangan nu pernah kurang ditampilin teangan nu pernah kurang disepak menta hampura awas yang ngaji pendek ka aing geus bebeja sia pernah nyepak cuk nyono dotong ka jelema teh nyeureun teangan teh jelema ye atuh kok mau main bola mah nyamain bola na judi ngaku janda bloon teh coba. Mumpung hirup kene iyalah Bahlul ngagambarkeun seorang wanita anu maot tadi begitu diteliti ternyata horenganan maot nasi awewe teh maot syahid. Maot syahid teh aya syahid di dunia aya syahid di akhirat aya syahid di dunia wal akhirah. Anjang mun urang dongeng tentang syahid jelema anu ngalahirkeun maot syahid. Jelema nu ragrag tatangkalan atawa ti kendaraan dan lain sebagainya syahid jeung loba-loba deui. Nah iyalah bagja almarhumah urang sedih. Numantak seorang habaib datang ka kaula. Ngusapan kieu bari cerik ya da. Bari rimbasa kenapa sih Bib? Ieu mah habibna habib hebat. Kenapa sih Bib? Pakai apa namanya kelihatan sedih bukan apa-apa kalau ente meninggal ente mah enak saya ini yang ditinggal sakit wah bisa aja Habib maksudnya segera ahli-ahli Allah mah kalau meninggal dia mah ketawa tapi ini yang ditinggal ya masyarakat ya murid ya umat dan lain sebagainya kemana akan mencari perlindungan ya Habib sampai karimba segitu
itu bu untuk orang lain, Bib. Saya waktu orang biasa-biasa aja. Hanya ngobrol-ngobrol-ngobrol. Tah, ini gambaran nu maot kadang ku urang disedihan padahal nyana keur seserian. Ari itu banyak nama kerengenahan ayat dina ridho Allah. Ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Jelas. Eta mah nu maot geulahin, lamun sia maot. Kula bandek nanya bae ka urang dieu yeuh nya. Kira-kira Bun Haji Pendik maot kira-kira sorga apa neraka ulah ngabong. Tuh. Ya neraka dikunci. Berarti lo pekasalahan aja nya. Bener teh Ji? Aduh, padu parah ini. Pasti jeung urang dieu loba. Loba lo. Ayo keur cerita lalagaan Haji keur bebeneran apa kitu. Nah iyalah Bahlul seorang waliullah bisa nempokeun kitu kene Tuan Syekh Abdul Qadir bisa nempok ka alam itu. Eta gambaran-gambaran ahli Allah mantak almarhum Abah we. Lamun mantas nyalateun kiai atau tokoh masyarakat isukna sok kieu we. Ngobrol jeung kula bagus cerita mang anu maot. Bagus teh mentas nyalateun kiai. Bagus teh jeung kiai masyaallah. Kula sok kieu we. Nyaho bagus di mana sih? Heh penasaran kan ate Abah bisa ngabaguskeun kitu. Satu ketika deui tas nyalateun seseorang isukna dedah. Karunya eta cenanya aduh. Saha keluarganya supaya dipidiahan loba. Kunaon emang Mbah? Tepati bagus. Sering Abah teh ngomong kos gitu. Mana orang sepatan mah akhirnya panggilkan anaknya. Pidiahan Abah nu loba. Geus sing paham sianya. Akhirnya dipidiahan. Sering tak Abah ngomong gitu. Akhirnya kula nanya, Bah. Hayang nganyahokeun kos gitu sing kosku Mbah bari cak Abah. Ya baca teh surat dia, surat dia, surat dia. Baca. Tetep teu daekeun ka urang mah. Tak gitu. Ya aya parantina kan syarat-syarat nulis tetep bae kudu ikhlas jeung make persyaratan-persyaratan taqarrubna mantep seperti etalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah tina dua tokoh wali nu kukula dicaritakeun jang nasehat ka urang hati-hati segede guru Tuan Syekh ngajorogkeun bari jeung nyoba tapi di akhirat tetep eta teh jadi permasalahan. Introspeksi diri urang, leungeun urang, suku urang anu pernah menzolimi batur mumpung aya kesempatan keneh urang tobat ka Gusti Allah. Nya urang doakeun almarhumah anu geus aya di alam barzah nu insyaallah anjeunna mah senang insyaallah. Mudah-mudahan dihampura sakabeh dosa. Dilegakeun tur dicangkeun di kuburanana, dibere ka nikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala.